Tuh eta nek kur ngamu ya senal mana senal. Ngamui naon teh teu. Nek senal mana? Yuk teh. Naon? Dipake deui. Dialungkeun ngeuleuh. Ulah. Eh. Ulah. Kau ngalung-ngalung ka temang meulikeun. Nah, anjing bisa senal kan menang ngepel. Kan bae weda basuh deui. Cenah aye da basih deui, basih deui. Basih deui hujan. Sok bedegong nih mah. Hujan. Heh, hujan kalah hujanan atuh. Hujanan kan bae. Tuh nya sagala kan bae. Jiga bae tah hujan. Jiga budak TK nih mah, jiga budak TK. TK teko meureun. Jiga budak TK nih mah. Teko. Diomongan teh ngalawan wae di bere-bejaan. Teko tuh, teko enek tuh, ambil. Teko, teko kopcok kuat. Tah suluh tah loba tah. Suluh tak bawa tak kirim ke kau kalian top suluh biasanya sok digegelan suluh ke kune iraha oh, biasanya suluh sok digegelan kumane kune kumane kune nah, sok digegelan suluh sok sok mung asok digegelan suluh nata hujan ngejedog jalanan. Cicing atuh ngedodok. Ngedodok mah cicing tuh tinggal kana dahareun mah. Panonna teh kana dahareun mah cingceng. Tah dahareun saha eta? Melongo korong ning kana. Kana dahareun mah cingceng tinggal. Korong narongtot ning tah. Kana kulit beungeut yeuh. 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 Buka ka era ih. Buka ka era ih. Kana kulit beungeut yeuh. Kulit beungeut cenah. Kos. Nya, nya kos nya. Tinggali itu tuh liatin. Nya ada loba keneh can beak. Salah. Nya tuh tinggali. Cicing ah segala. Bawa ke era. Kur neruah nerewuh we, batur mah keur digawe. Batur mah digawe, Nek. Henteu ah. Kur neruah nerewuh batur mah. Anu nyarita nu digawe iteh batur mah. Da ka era. Yey. Nya dibalik. Kuduna mah Nek. Kurna mah ne. Ieu mah tertindok nya. Nu era teh kurna mah ne ngarawah nerewuh. Wah nerewuh naon? Ngarak ngaganyulungkeun we hayoh. Ka ka era. Halangan batur keur digawe. Sebuka ka era. Heuleuh tingali. Meni gaya nya. Heeh. Gaya nya euy. Tingali. Panonna teh ceu gular giler tingali neangan naon kopi neang. Eh moal ne meda atos kiraha. Pulang ngalah cai ibak. Nyangan kopi tingali panon teh gular giler tuh. Nyangan ieu nyangan target. Tuh tingali. Kudu di mandian di tah ce. Heeh mandian. Mandian weh. Tah ieu sanana ne tah. Anggo kayaknya. Tok. Anggo eta pantes. Tok cokotan di. Senang. Hai. Awas rahe. Sok, ngali sok.